A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ud'uuhum li'abaihim huwa aqsatu indallah. فَإِن لَّمْ تَعْلَمُوا آبَاءَهُمْ فَإِخْوَانُكُمْ فِي الدِّينِ فإخوانكم في الدين ومواليكم وليس عليكم جناح فيما أخطأتم فيما أخطأتم به ولكن ما تعمدت قلوبكم وَكَانَ اللَّهُ غَفُورًا رَّحِيمًا. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ud'uhum geroan maranehanana li'abaihim ku nyebutkeun bapak-bapakna huwa eta teh aqsatu indallahi leuwih adil mungguhing Allah. Fa in lam ta'lamu maka lamun seug anjeun teu apal abaahum saha bapakna fa ikhwanukum fid dini maka eta anak angkat teh dulur-dulur anjeun di agama, dulur saagama. Wa mawalikum jeung maula kalian, batur pelindung nu ngabantu. Walaisa jeung teu aya alaikum keur aranjeun junahun kasalahan bima akhtotum kana perkara anu anjeun lepat keliru bihi dina eta perkara walakin namun ma ta'ammadat qulubukum nu jadi dosa mah anu dilakukeun sengaja ku hate-hate anjeun diniatan gitu. Wa kana Allahu jeung kaayaan Allah teh Ghafurur Rahima maha jembar pangampura tur maha asih. Nah, asih. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyusirahu ala dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'd. Wa iman rahimakumullah, ayat ke-5 masih berkaitan sareng ayat ke-4. Malah menjadi pendahuluanana
tamsil perumpamaan bahwa Allah tidak menjadikan dua hati dalam satu tubuh manusia. Kamari tos kahartos ini untuk memperjelas bagaimana tentang zihar yang menyebutkan sindiran kepada istrinya bahwa istrinya seperti ibunya. Nah, tidak mungkin seseorang punya ibu dua. Yang mungkin mah seseorang punya istri dua. Berarti kan sebutkan di atas, nah istri anjeun siga ibu kami. Nah, tidak mungkin berarti dia punya ibu dua. Istri dua mah masih mungkin. Nah, yang kedua yang disebutkan oleh Allah dengan tamsil, Allah tidak menjadikan dalam satu tubuh ada dua hati itu adalah berkaitan dengan kasus tabani. Tabani teh hartosna ngangkat anak angkatnya, anak pungut mah ieu teuing. Kan aya anak angkat, bahasa anu rada Indonesiana adopsi. Anak adopsi. Di bahasa urang aya bahasa Sunda mah lain anak angkat, anak pungut. Sabab menang mulung. Nah mulungnya mohon. Jadi nandakeun leutik, nanyakeun teu berharga, matak dipungut. Dipungutnya dalam mun berharga mah naon Bu? Dirawu loba seueur. Nah, ini tentang masalah anak angkat. Anak angkat ini dalam tafsir Ibnu Katsir disebutkan bahwa berkaitan dengan penyebutan Nabi Muhammad ketika mengangkat anak yang disebut dengan Zaid. Jadi Zaid itu salah seorang hamba sahaya nu kapendak ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dugikeun kadihibahkeun ka Siti Khadijah tos kitu kusababnya bageur ieu budak teh teras we sok diceceleh ku orang-orang kafir Quraisy, maka saur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teh ishadu tingalikeun ku anjeun Zaid aya nama anak Muhammad. Sebutkeun we cenah saur Ibnu Umar mah kami teu nyebut Zaid kecuali anak Muhammad, Zaid bin Muhammad. Padahal bapana aya namina teh Harisah. Nah disebut nate Zaid bin Muhammad teu Zaid bin Harisah. Maka lungsur ayat ieu teu meunang nyebutkeun hiji budak dinisbatkeun lain ka bapana kusabab diangkat. Jadi angger we kudu disebut nate Zaid bin Harisah. Da Zaid mah anak lalakina Harisah. Lain anak angkatna, lain anakna Muhammad. Maka tabani ini mengangkat anak ini adalah kebiasaan-kebiasaan orang jahiliyah. Sanajan dari sisi aspek dari aspek ketika mengangkatnya itu sebenarnya mah bagus Bu orang-orang jahiliyah teh. Jadi gampang resep miara budak-budak anu terlantar. Kan ieu teh Bu miara atanapi ngurus budak batur mah kirang-kirangna mah Bu teu sadayana kersa nya. Ya. Ngurus budak batur kajaba budak mitoha ta eta mah budak batur ge diurus. Nah, ya teh kirang-kirang nama teu sadayana kersa Bu. Tong wakamah anu boga budak nya, nu teu boga budak oge eta kirang-kirang nama ali ngurus budak batur teh. Nah, anu boga budak cenah budak sorangan oge ieu geus riweuh teu kaurus nya. Boro-boro ngurus budak batur. Nah, padahal mah da aya rezekina masing-masing gitu nya. Ngan ku Allah teh meureun dititipkeun tah jadi jariah amal soleh teh kanggo urang. Tang ibu anu tos murang kalihna arageung masih bisa keneh ngurus, mending ngurus budak. Ustaz daripada ngurus budak mending ngurus domba we cenah. Ustaz kalau ku ngurus incu Ustaz boro-boro ngurus anak angkat cenahnya. Berarti eta anak angkatna teh incu. Nah, jadi
teu sapati-pati daek kajabi lamun bener-bener tah. Orang-orang jahiliyah ge sarua resep dina nalika ngurus anak-anak telantar mah komo nalika budakna kasep, pinter, bager nya Bu. Tah ieu teh sok diarangkat anak ngan alim rugel. Alim rugel. Nah make alim rugel ya budak dibiayaan, diurus, terus teh dipasihan segala kaperyogianana, tapi tetap kudu putus jeung bapakna. Jadi anak kami menang waris ti kami nya anjeunna ge bakal ngawariskeun ka kami. Tah eta teh Bu alim rugel gitu. Tah kirang-kirang mah nu rek ngurus budak ge kitu. Cenanya sok diurus ku abi tapi perjanjian. Namun misalna ieu budak geus gede tong dibejaan bapakna atawa teu meunang dipentak. Malah aya uang ganti rugi sagala. Ieu keur ngagentosan nalika hamil atanapi nalika ngajuru nepi ka aya bahasa kitu. Nah sebenarnya adopsi ini legal, diperbolehkan di dalam aturan Islam ataupun di dalam aturan negara, tapi dengan ketentuan-ketentuan tertentu. Jadi teu mutlak sapertos tadi sampai tidak boleh mengaku kepada anak ke bapaknya, putus hubungan jeung keluargana tidak boleh, tetap harus. Kumaha lamun ke budak nalika geus diurus hayang ka bapakna kembae. Nah ieu tah urang paniatanana nu kudu diluruskeun teh niat ngurus budak teh urang mah keur wasilah ibadah. Nya keur wasilah ibadah. Sabab ieu budak teh jadi salah sawios jariah urang. Sanajan lain anak sorangan. Nah, tapi lamun niat nate tadi ngurus budak, ibu boga budak hayang naon? Mohon. Geus soleh budakna hayang naon? Aman teh soleh hayang naon? Nurut. Muntas nurut? Hayang ngurus. Berarti kan aya ujunganna nya. Jadi lolobana teh ngurus budak teh ujung natenya atau sugan we senanya kayak sekolah teh aya ngurus gitu tah lamun tujuanna ka eta insyaallah budak nate alim ngurus nyanya teh Bu ai budak mah Bu orok mah diurus teh sangkan diharapkeun loba jeung nambah kabisa. Ai kolot mah lamun diurus teh beuki nambah. Sanes kolot mah jadi orok mah Bu, orok budak kan dididik diurus teh ame nambah kabisa. Bisa itu bisa ieu. Ai ngurus kolot mah makin diurus teh nambah loba teu bisa. Nya entah godaanana kirang-kirang narek ngurus kolot mah kitunya. Da kolot mah nambahan kata bisa. Budak lucu diurus ku urang, kolot diurus ku urang. Nah, ieu godan. Mantap tadi niatan ti ayeuna teh engke urang boga budak teh ulah nepikeun ka dicantumkeun dina manah urang kali teh sugan we engke lamun urang geus kolot bakal daek ngurus urang keun we. Da lamun ku urang di bekalan mah ngarti sorangan jeung teu aya anu langkung sae bekalna kajabi agama. Mun ti ayeuna urang sadayana ngurus budak teh geus diniatan hayang eta, insyaallah budak oge eta teh bakal itungan ka urang. Bakal itungan ka urang sadayana. Maka iwatimar rahimakumullah, we deui kanu adopsi kanu tabani nu tadi, maka setelah turun ayat ini tidak bolehkan lagi tabani di dalam Islam. Tabani aibani teh ibnun teh anak, tabani eta teh ngajadikeun anak. Nah, matak di dieu sebutkan ku Allah tanya wa ma ja'ala adiyaakum abnaakum. Allah teh ngajadikeun anak-anak nuku anjeun disebut sebagai anak. Dia lamun disebut sebagai anak lain lah
Muhun nya eta budak teh disebut anak urang, seperti anak urang disebutna anak urang lain. Sanesnya? Sanes. Mun ibu disebut siga monyet lain. Ngambek entong. Dada kabeh kalakuan monyet goreng atuh. Nah, jadi wa timar rahimakumullah tadi dia disebat teh ad'iya jamatina da'iya teh hartosna nu disebut anak. Nah, maka disebut anak da lain anak urang. Maka we disebutkeun anak tapi lain anak. Nah, ieu adopsi tabani ieu teh tidak menghilangkan dan tidak merubah nasabna. Jadi anggar we bapa nama itu bapa kandungna urang mah henteu jadi bapa kandungna eta ge teu jadi anak urang. Nah, eta mah ukur sebutan hungkul kusabab urang anu ngurus anu ngadidik maranehanana. Nah, aya pahalaan aya tangtos komo lamun murang kalihna murang kalih yatim piatu. Ya teh pahala anu gede nya. Daek ngurus budak yatim piatu ageng pisan ieu pahalana. Nah, wa timar rahimakumullah ku Allah Subhanahu wa taala ieu tentang ud'uhum li abaihim cok geroan cenanya ieu teh kumargi dina ayat nu salajengna Allah teu ngajadikeun anak-anak anu ku anjeun diangkat teh sebagai anak sapertos anak kandung kalian. Maka ketika Allah Subhanahu wa taala menghilangkan ini, para sahabat termasuk Nabi pun memanggil Zaid dengan namanya kembali, Zaid bin Harisah. Zaid bin Harisah jadi disebut dari Zaid bin Muhammad. Langkung ti kitu iwatimar rahimakumullah ke di ayat 40-na Nabi Muhammad SAW sebatkeun makana Muhammadun aba ahadin mirijalikum. Nabi Muhammad lain bapak salah seorang di antara kalian, tapi Nabi Muhammad mah sebenarnya eta teh penutup para nabi. Hartosna lamun Zaid eta teh jadi anak Nabi Muhammad ke bisi aya kemungkinan pengakuan nabi lagi setelah Nabi Muhammad, padahal Nabi Muhammad teh eta sebagai penutup para nabi. Eta disebutkeun. Nah, maka iwatimar rahimakumullah pengurusan anak ini sekali lagi tidak menjadikan atau tidak merubah nasabnya dan merubah nasabnya. Nah, hukum-hukum yang berlaku tentang masalah tabani ini satu iwatimar rahimakumullah berkaitan dengan penisbatan anaknya. Jadi tong dileungitkeun anakna ieu teh bapana saha indungna saha tong dileungitkeun tetep kudu disebutkeun naha da ieu kudu jelas nasabna ti saha engke nalika walina saha lamun pernikahan teh kudu jelas tong disumput-sumputkeun ti ayeuna tong dugikeun ka engke ngarasa dibobohongan budak teh hanas we cenanya dipikanya EPT lain siga si jaya nabu janda absido sanes janda bangke di bab 40 di ayat 40 setacana itu 7. Jadi eta teh kan naik turun ranjang turun ranjang nikah karayina tah teh dibejaan nyen eta teh bibi anu jadi indungna aing geus gede nyahoti batur tah budak teh ngarasa nya pokona mah eta nya terang ti mamah nanya berarti ieu sok nonton mah da abi mah ngabaturan jadi nya kitu Bu tabani teh jadi kudu disebutkeun budak teh ameh naon hukumna tidak berubah jeung tong kasieun budak teh teu mulang tarima mun apaleun saha indungna komo ieu indungna geus maot
Justru urang teh keur ngajarkeun ieu budak teh kudu apa indungna saha, aya hak tina indungna, keur meunang doa ti budak anu solehna jeung sabalikna budak oge aya hak keur ngangkat derajat nu jadi indungna. Da balik deui aya urang anu ngurus mah tergantung sok urang sadaya karasa teu kanyaahna komo lamun sebatkeun ayeuna daek ngurus ngangkat eta budak teh sapertos nu jadi indung. Aya teu nu leuwih nyaah tibatan indungna? Aya teu? Aya. Aya wae. Henteu masa teh batur. Gimana kalau yang nggak tahu asal usulnya? Oh, nyangke aya di dieu. Lamun ayeuna dibahas atosan nih ngaosna. Sawi dahir. Adik fa ilam ta'lamu aba'ahum fa ihwanukum fiddin wa mawalikum. Mun teu apa asa usul bapana sebut we dulur saagama. Jeung anu sok mantuan, sobat dalit, babaturan, kerabat jeung sajabina. Ustaz, satu lagi. Katanya benar kalau sepertinya anak yang dapat buku harus dikasih tahu usia 10 tahun. Nah, 10 tahun masih kecil, benar nggak? Teu aya patokan sebenarnya namanya. Pokona mah tos mumayyiz, tos bisa ngabedakeun ieu budak teh. Oh iya teh indung, oh iya teh bapak. Nah itu sudah mulai bisa, tapi dengan cara yang perlahan. Ulah langsung saklekeun, komo bilih aya dina manehna teh da abi mah lain anak mama. Jadi we budak teh nepikeun ka teu nurut, teu nyaah, kusabab kitu. Nah, justru kudu ka ieu nama urang teh jadi perantara wasilah kahadian budak kanu jadi indungna. Lamun wasilah mah di mana-mana ge kaliwatan. Nya. Ai perantara mah di mana-mana ge kaliwatan. Jadi lamun ieu erek ayakeun kahadian kanu jadi indungna, terus ngalakuan urang tah kahadianna oge bakal ngaliwat ka urang, tong kasieunnan teu kabagian. Nah, maka iwatimar makumullah itu diterangkan. Jadi nisbatnya disebutkan. Bahkan di dalam hadis dugikan sebatkeun siapa yang menyebutkan seorang anak bukan kepada nasab bapaknya, maka itu sudah disebut sebagai kekafiran. Karena seolah-olah menghilangkan takdir Allah yang bapana teh eta. Sar kumaha lamun korban perkosaan pas bejaan ulah bejaan komo dewasa mah moal eta bapak secara biologis, secara hukum mah cantang tuh. Nah, secara hukum dia kan tidak dalam status pernikahan. Jadi secara hukum mah lain bapakna eta teh. Kan sampai waris pun tidak mendapatkan da lain bapak secara hukum. Kan secara biologis memang tidak dapat dihilangkan. Menang tengah walian leuwih hade nu lain. Mending ku emangna, mending ku lanceukna mun aya atau napi ku uwana, ku akina eta leuwih hade keur didikan. Nah, maka watimar rahimakumullah itu jadi dilarang yang pertama berkaitan dengan anak angkat tidak boleh menghilangkan nasabnya. Cing kira-kira daek teu lamun ngurus budak tapi kudu jelas dibejakeun nasabna bapana saha, indungna saha, asalna ti mana. Nah, eta mun sanggup mangga. Sanggup mangga. Nu kadua watimar rahimakumullah, anak angkat itu tidak menyebabkan mendapatkan waris dari bapak angkatnya atau sebaliknya. Bapak angkat atau ibu angkatnya tidak akan mendapatkan waris dari anak angkatnya. Tak ada lain-lainan. Sebab mendapatkan waris mah 1 nasab, 2 pernikahan, 3 wala hamba sahaya. Ya anak angkat tidak ada menang wasiat, menang warisna dari jalur mana, nasab tidak ada, jalur pernikahan pun juga tidak ada, maka dia tidak akan mendapatkan nasab, tidak mendapatkan waris. Tong wakama anak angkat kan anak kawalon ge menang warisan mah teu kenging. Anak kawalon teu kenging, anak tere bahasa urang kan moal menang warisan ya. Tong wakama anak tere, anak kandung oge
moal meunang warisan lamun beda agama, lamun maehan teu beda agama, teu beda warisan, moal meunang anak kandung ge lamun eueuh warisanana. Nyarek menang naon atuh aya mah makan anak lalaki mah sesa mah mun aya sesa terima mun eueuh bye bye. Nah, tadi warisan ngan ieu berkaitan jeung anak angkat tidak boleh, dia tidak akan mendapatkan waris. Nah, ieu sacakapeung mah Bu kusabab teu boga budak atanapi misalna morakalna tos teu aya terus ngangkat anak nepikeun ka nyaah pisan nepikeun ka hartana teh dibikeun ka dinya kabehanana, padahal secara furudu muqaddarah bagian ditentukan itu ada ahli waris lain yang berhak, mungkin bapakna, indungna, atawa saudarana, atawa emangna, alokna itu lebih berhak. Sedangkan anak ini tidak ada hak sama sekali. Mah Ustaz karunya teu meunang warisan mah sok bere we, mun hirup keneh hibahkeun, mun misalna engke merena rek nalika maot wasiatkeun. Wasiatna kade tong langkung ti saperti tilu, sabab anu 2/3 hak ahli waris. Nah, tanya jadi nama anak angkat tidak akan menerima warisan. Demikian pula kita yang mengurusnya tidak akan menerima warisan. Atuh rugi Ustaz, urang ngabiayaan tapi warisan anak ka ditu ka indung bapakna. Nah, ieu teh. Sok syarat kedua sanggup teu mun kitu rek ngurus teh ngadopsi teh. Nya dalam mun bageur mah budakna pasti ngarti. Moal mungkin tuh ngan urang teh nah ieu keur dididik bener ngalempengkeun jarum hate nalika ngurus budak teh ngangkat anak teh ladang pi pahalaeun urang gitu. Lain samata-mata urang hayang meunang kauntungan, sabab lamun hayang meunang kauntungan mah ripuh ngurus budak teh. Bu capek teh ngurus budak? Capek. Entus mah. Lamun ngurus domba capek tuh? Capek. Resep mana? Ngurus budak, ngurus domba. Ada domba. Sanes, Ustaz Aceng mana pikeun ka kieu nya sanes. Urang teh puntennya. Oh, jadi ngurus domba mah sanajan capek, malah sakapeung mah sadar teu sadar Bu urang teh geus dihina ku domba teh. Nah make dihina Ustad isu keneh mamawa tolombong terus ngarit terus we diabuskeun kana tolombong angkat we sukun kana sirah eta teh mun sadar mah keur dititah ku domba nya keur dititah ku domba urang teh napikeun ka lamun teu boga masare can udang isu keneh da sin teu kabagian udang menedaekan tapi resep we sanajan capek ke naha hasilna komorek idul kurban mah sebenarnya piuntungeun aing ngurus budak sugan ke idul kurban sebenarnya geus ngabadagan budak teh teu. Nah jadi lamun ngalakna eta capek ngurus budak teh tong wakama kitu Bu ngalak hayang dititah we sangkan budak daek dititah ku urang kade Bu bener urang teh hayang boga budak teh me aya titaheun bener teh nah atuh ngambek lamun budak embung jadi fatimah rahimakumullah tong ngarepkeun budak keur titaheun justru urang mah kewajiban ngadidik budak sangkan soleh geus soleh mah ya dititah ge nurut henteu oge nurut. Nah jadi eta ngadidik teh Bu supaya urang sadayana meka rasa sadar ku budak teh lain kapaksa komo nepikeun ka perhitungan balitungan mah tapi nyaan ieu teh indung urang teh bener mang nyusuhkeun ka tempo
bener mang ngombah wadahkeun mang masakeun tapi kak lamun ditita teh si mamanya itunya ieu abi mah pirage meuli tarasina ini hese nah kika kitu ya ngomong badak ayeuna palinternya Bu nah eta nu kaduanya syaratna lamun bade ngadopsi nyata syarat nu kadua moal menang warisan satu sama lain ikhlasnya ikhlas lamun bade anu katilu wa timarhmakumullah nu kudu dijaga tentang hubungan pergaulan sadi dinten sabab sanes mahram ya jadi anak angkat mah sanes mahram puntennya aya artis anu ngangkat anak sanes memang sanes orang Islam eta jeung budakna lalakina teh nepikeun ka siga nya siga budak sorangan we berlebihan teu meunang di Islam mah teu meunang kitu diurus dididik dibiayaan bener tapi tetap harus menjaga pergaulanna salah satunya aurat teu kengeng eta hareupeun anak angkat komo lamun misalna geus gede nya geus akil balik aya leutik keneh mah teu naon tapi lamun misalna geus gede tah kudu katutup aurat ibu teh da eta mah lain mahram aduh aturan rudat ustad hararese kan ieu ti pahalaeunna teh eta jeung budak teh kudu ngarti da di awana geus ditenakeun neng aa mamah mah sanes indung teges anjeun indung kandung anjeun indung kandung mah beda auratna teu kenging katinggal da sanes mahram wayahna kitu deui tah anak awewena anak angkat awewena terangkeun neng mah sanes anak teges si bapa kalanceuk lalaki lain lanceuk teges matak wayahna teu meunang katinggal aurat sanajan di imah duh nya ustaz nih hararese mah tak ieu nya gede pahalana teh dugikeun ka kitu dijagi teh nah dugikeun we cenah aya hiji sahabat istri anu angkat anak budakna leutik keneh cenanya leutik keneh terus ngadu ka Rasul cenanya eta budak teh geus dipikannya aku kami mantak lamun abos teh bros-brose ka imah teh sementara kami keur teu make kerudung cenah kumaha atuh Rasul cek Rasul teh geus we susuan sangkan anjeun jadi mahram susuan nyaleutik keneh aya geus gede mah entong ulah tuh geus gede mah sekitu akan namanya cek Rasul oge tidak ada saudara sesusu setelah itilam setelah akil balik tidak ada salilancan akil balik mah itu masih diperbolehkan akil balik nah tidak adanya dan anak yatim tidak ada sebut anak-anak nah, maka harus itu geus susuan cenah ame jadi mahram ngan konsekuensina mun tos disusuan ibu teu meunang lamun bogoh ka budak eta teu meunang nikah bapak nanya Bu bapak kandung bapak ngurusna bapak angkatna ngurus 3 leutik budak geus gede nya geus gede tidak ada kaitan apapun bogoh daekeun ditikah boleh oh sanes bapana nu bakal nyusu bi tah ieu bapa mah teu tiasa sasusukeun jadi lamun bade saudara sesusukeun jeung bapana lain bapana disusuan tapi ieu tah anu sakandung anu sadarah jeung bapana tah susuan nyambung keteh gitu misalna naonnya misalna teh bapakna angkatna teh boga budak orok tah si ieuna anak angkatna geus gede tah susuan we ieu anak bapakna teh saena mah geus saudara sesusu tah bapana ge teu meunang
nya datos saudara sesusuna teh ka dieu enak geus sami kedudukanna jeung ieu. Nah, rada rumitnya. Aduh, lain. Abi mah eta Bu, sanes di dieu nya di jamaah itu aya nu naros. Ustad batu maros, mohon Pak kumaha? Kan cenah pun bojo teh nyusuan orok. Terus cenah engke jeung abi bapana jadi saudara sesusu henteu. Aduh, bahaya kieu. Bapak ieu dogikeun ka pisina panjang. Karena naon naroskeun hukum. Kumaha sa dijawabna? Bapak mah tos ageng mau jadi saudara sesusu. Saudara sesusu mah budak. Ya, mohon. Bari nu narosna teh Bu 57. Nya 57 tahun nu narosna teh Bu. Coba kayaknya bab dihar kayak di surat Al-Mujadalah mudah-mudahannya orang kapasihan kesempatan orang bahas ta eta sanes. Sanes bab ya bab aki-aki nu ngazihar istrina aing geus didihar Bu istrina teh alimun kan ieu can jelas bapak teh nalak abi atawa henteu disebut nalak nyindir talak disebut henteu da geus nyindir cenanya kumaha eta bapana teh Bu nepikeun ka geus yeuh terus aki-aki pada mah tapi nuju memuncak cenanya ka hayangna dipaksa eta istrina asli Bu dilawan we ku istrina teh daleuwih ngolah istrina ditajong disuntrungkeun eleh budak aki-aki langsung kabur nepikeun ka neang ka imah tatangga ceuk nginjem baju kunaon eta baju sarek kieu rek diperkosa ku si bapak. Nah diperkosa sabab keur kaayaan haramnya terkait can jelas ieu teh halal tong cenanya terus we Bu langsung tos getos acuk sumping ka Rasul kieu cenah pun bapak pun lanceuk teh nyindir talak tapi senang teh nyebutkeun niat talak ngan nyindir talak hungkul terus hoyong aya kahoyong ka abi kumaha Rasul dogikeun ka Rasul teh cicing turun wahyu teras we cenah sok bebaskeun heula merdekakeun heula hamba sahaya kakara bisa balikan deui. Nah eta bab dihar teh atas kitu mah soleh si ibu teh Bu mau ngalawan bapak hoyong keneh geus ditajong atuh dah. Sudah hoyong. Sesi bapak teh cenah nya cek Rasul cenah lamun urang erek balikan deui wayahna merdekakeun hamba sahaya. Merdekakeun hamba sahaya. Aduh, merdekakeun hamba sahaya mahal atuh ibu merdekakeun hamba sahaya mah cenahnya. Tanyakeun deui ka Rasul, balik deui si ibu teh nya daekan. Cenah Rasul teu gaduheun, turun deui aya salajengna cenanya mun teu bisa saum 2 bulan, balik deui. Bapak cenah wios teu merdekakeun hamba saya ge, tapi kedah saum 2 bulan. 2 bulan sumpelo. Aduh, geus aki-aki kan urangnya saum Ramadan teh mayar pidyah, ya kudu saum 2 bulan. We deui eta istilah teh nya untung ora keneh. Nah, Rasul teu tiasa abot cenah 2 sasi mah sok atuh pasihan fakir miskin tuang 60 urang. Itu balik deui. Pak, pasihan 60. Oh. Emang waktos. Oh, buka ohnya terus. Kayak kagok teh, aki-aki. Aki-aki. Eta sudah Bapak lamun Bapak mereka nama saya 60 loba bating
teu boga cenah sakitu mah cing tanyakeun deui ka Rasul. Cek Rasul teh cenah teh gaduhan Rasul geus weh tambahan taku abi nya cek ibuna teh abi gerek nambahan we tapi ka kitu nah kayak orang maksudnya. Nah lajeng anu kaopat, nah itu hukumnya itu diperbolehkan ayah angkat menikahi mantan istri anak angkatnya. Mangke dina kasus Zaid bin Harisa ditikahkan dengan Zainab binti Jasin, tapi Zainab mah bu anak bangsawan, tak ieu mah bekas hamba sahaya nepikeun kan teu harmonis dipisahkeun. Tah keur batakeun tabani ieu maka Rasulullah menikahi Zainab binti Jasin popotongan anak angkatna. Nah, itu jadi dalil yang anak angkat mah beda hukumna jeung anak sorangan. Margi lamun anak sorangan mah bu mantan istrina teu meunang ditikah. Wahala ilu abnaikum min aslabikum jeung mantan pamajikan anjeun anak lalaki anu dina tulang sulbi anjeun hartina anak teges teu meunang ditikah. Di lamun misalna anak naon anak sorangan mah minantu urut minantu haram bu teu kenging ditikah. Nah eta orang lajengkeun ayatna nah namanya walakin ma ta'ammadat qulubukum tananya. Nah kalau tidak diketahui tak ieu huwa aqsatu indallah. Nah wa aqsatu indallah lebih adil menurut Allah teh sababu lamun urang nerangkeun bapakna tak urang teh adil bapakna disebut urang oge angger untuk berubah statusna, tapi lamun disumputkeun komo dibejakeun eta teh urang anak aslina tah ieu teh kan teu adil ngadolim ka keluarga bapak jeung indungna mata disebut teh aqsatu indallah. Tadi Pak Ilham ta'lamu tos jelasnya mun teu apa bapakna Pak Ikhwan hukum pidin wa mawalikum tamadulur atawa maula kami. Nah, terus walaisa alaikum junahun fima akhtatum bihi walakin ma ta'ammadat qulubukum, dan tidak ada dosa bagi kalian kecuali kalau kalian keliru. Nah, atau yang ditegaskan diniatkan oleh ta'ammadat qulubukum. Nah, aja ieu mah hayang ngaleungitkeun nasabapana. Tapi lamun ngan ukur sebutan mah bu teu nanaon. Kieu misalna teh anak angkat dibawa. Terus ditanya, ieu saha pun anak geus cukup kitu. Teu kudu kan kurang dijelaskan ieu saha pun anak menang angkat, menang mulung kan eta justru ngaku teu sae. Napa tos cekap pun anak, da anak oge kan seueur aya anak didik, aya anak angkat, aya anak non deui? Nah kawalon, aya anak non deui Bu? Nya pokona anak itu nya selain dari anak teges, maka itu diperbolehkan. Yang tidak boleh itu mata amadat qulubukum, secara sengaja menghilangkan nasab bapaknya. Nah, wa kanallahu ghafurur rahima, dan Allah Maha Pengampun kalau tadi kesalahan tidak sengaja atau kalian itu menyebutkannya itu hanya sekedar bukan untuk menghilangkan nasabnya, dan Allah juga Maha Pengasih bagi kalian. Hukum-hukum ini kalau mau mengadopsi anak jangan dihilangkan, ya, jangan dihilangkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dipikanya da lamun budak mah diurus dipikanya insya Allah geus gede nage pasti bakal mulang tarima, nya atau ucing ge dibere lauk keningannya balik deui kitunya komo ieu budak dididik ti rada teh. Satacan dipungkas bini ayam ditaroskeun. Aya tong teh mah cekap insyaallah ke urang lajengkeun deui di ayat salajengna. Aku qouli hada wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu-ibu kita kunjungi lagi puntennya Ustaz ya teh kembali pada kalau Ustaz Eka ya teh janteuna mudah buat sang eta mah bikisan aku kamari kenging ngeresain ibunya kantor lumayan saya mah terima kanggo ngarasepan
minggunya. Sakitu mangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa sih